Langit nu cedem poek mongkle pihujanen hiliwir angin meusan ngoyak gendang daunan sore tadi. Uncuy peting mengageri ukurayen ras emut kasalira anu teuing di mana taya beja. Anjeun mangkat salamina raka tewalat daya ku asahun tepercaya harita urat ocon geuleuy ote sempal guyon geulis utega. Kasaira anu teuing di mana taya beja. Duh leungiteun duh tersangka semut kembang malati ngahiliwir kagu wengi si horeg gila-gila anjeun mangkat salamina rakak tewalat daya ku asahan tepercaya harita urang ocon geureuy ote sempal guyon geulis utega. Kembang malati ngahiliwir tadi wengi si horeg gila-gila anjeun mangkat salamina raka tewalat daya ku asahan tepercaya harita urang ocon geureuy ote sempal guyon geureuy.